satu dah sang ikuti sang turutan keyakinan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam jadi bekal. Padahal naon Nabi kuat-kuat yang keyakinan Nabi kanggo pemantapan ku Allah, tapi terus berjalan lama terus usia 50 tahun diisrokeun sareng dimirajkeun. Kita ningali ayat-ayat Allah nepi ka rob Sidratul Muntaha mustawan. Surga neraka kailikan sadayana ku anjeun. Ku anjeunna ditembongkeun alam-alam gaib. Kanggo naon? Linuriyahu min ayatina. Sengaja kami memperlihatkan ayat-ayat kami supaya Kanjeng Nabi yakin terus melihat dengan kepala sendirinya langsung. Eta bekal keyakinan. Ari urang naon enak kanggo memantapkan keyakinan? Disaurkeun ku Allah, didugikeun ku Rasul. Allah Maha benar, Rasul sifat sidik. Moal aya kebohongan. Mun zaman kewari usum hoak di mana-mana berita nu benar cek pihak itu hoak, lu itu benar cek pihak dia hoak. Usum hoak mending parduhu ilallahi wa rasuli. Yang akurasi kebenarannya kuat dan mutlak mah hanya nuti Allah sareng ti Rasul. Mas mangsa naina kembali ke Allah jeung ka Rasul. Pain tanaja'tum fi syai'in, geus tanaju dina satu perkara. Pakunyang-kunyang kembali ke Allah, kembali ke Rasul. Kuat itu mah itu. Keyakinan anu kuat. Ya. Orang mah cukup kebenaran Al-Qur'an. Al-Qur'an itu kebenarannya dari mulai huruf, moal aya mencogne, moal aya salahna, moal aya dituma tambahan. Moal aya dikurangan, pas dijamin ku Allah, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Kami menurunkan Al-Quran, pasti kami akan menjaganya. Walau lama ke zaman manual di Jakarta, para alumni aya Quran agung, anu lebarna teh 4 meter. Itu dicepengna ku lajnatu tasfih. Jadi dewan pentase Al-Quran, dewan sensor. Jadi sakur Quran bade terbitkeun diakurkeun heula kana Quran bodoh gitu. Ayeuna mah data sesum langsung dipelot, disimpan. Henteu ayeuna mah teh dianggo disimpan di museum ayeuna. Ayeuna mah terus cekapnya, cekap dina layar. Apapun teknisnya hanya yang menjamin Allah. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahafidun. Dari mulai huruf, ayat, isi Al-Quran itu insya Allah terjamin. Nah, ini tengah-tengah usum simpang siur hoa kan itu kadira. Al-Quran yang mutlak kebenarannya kita ikuti. Paduduhu ilallahi wa rasuli. Tentang mensikapi informasi situasi seperti kia, maka perhatikan Quran. In ja'akum fasikum binabain fatabayanu. Lamun datang fasik membawa berita, maka jelaskan dulu ulah sok waka langsung percaya. Berita tina televisi, televisi fasik. Fasik. Sarere age fasik. Perorangan pasek, televisi pasek, komo iklan pasek pisan. Bening gede bohongna iklan. Berasok monya eta ban motor merek Aspira, motorna pejet ban nama wutuh kene. Gede bulah iklan. Ageng bohongna. Hiji ageng bohongna ibu ari iklan teh kaduana cek simkuring mah teu adil. Teu adilna geura ari iklan odol ditembongkeun nerapkeun kana huntu, iklan Rexona kana kelek, nah ari iklan Softtek tara ditembong. Teu adil dah. Mending tembongkeun ulah. Jadi para wargi sadaya inja'akum fasikum binabain terus kanu saringan sebenarnya mah urang mah. Situasi kumaha bae jelaskan dulu.
ditasdek dulu gitu. Sidak dulu. Benar atau henteu ya berita teh. Kehati-hatian kita salawas begitu. Nah, dengan bekal keyakinan muncul keikhlasan mukhlisina lahuddin, insya Allah akan teguh. Pesantren ini ditanggung jawab ku seluruh keluarga pesantren, para alumni, lingkungan, masyarakat, tokoh masyarakat, aparat setempat, semuanya mukhlisina lahuddin, bekerja dina profesinya masing-masing, bagianana masing-masing, insya Allah akan jadi kekuatan dan jadi kemajuan. Amin ya robbal alamin. Satu bekal keyakinan. Kedua, cukup keyakinan. Kenapa Nabi hebat? Kenapa Nabi hebat? Kedua, jago ibadahnya. Gitu, ladang ibadah kumaha? Tingali we sumbernya. Dugi ka redaksina teh wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Para kiai, para jenengan, para ustad, eta nganggo redaksina redaksi inhisor. Di mana aya manapi kadituna diilakeun itu inhisor. Ari inhisor teh mun ku basa Indonesia nama hanya wungkul cek basa Sunda. Teu kapati-pati kami nyeunjing jeung manusia wungkul pikeun ibadah ka kami. Ari wungkul berarti tidak untuk yang lain. Mun dimaklum holapa ku urang lamun teh ibadah mah jangan namun dijieun gitu. Da justru dijieun teh jangan ibadah. Teu guna-guna dijieun mun teh ibadah. Berarti sangat tarik perintah ibadah teh. Kanggo naon sih disusulkan itu da Allah mah teu butuheun ladang ibadah urang. Masing sarerea sajagat raya soleh garetol ibadahna moal nambah kabenaran Allah saeutik-eutik. Lamun kupur burung sarerea moal rugi Allah mah saeutik. Aku tarik-tarik teh barang ibadah manfaat kanggo urang. Bedana kitu Allahumma urang mah nitah macul ka batur paculanana teh jangan urang. Laras teh. Nitah gawe ka batur pagawean eta jangan urang. Allah mah nitah gawe ka urang manfaat gaweana teh dipasiekeun deui ka urang sanes kanggo Allah. Itu bageurna Allah. Antak sangat beda muhalafatul hawadisi benar-benar Allah. Bageurna Allah, sabager-bageurna manusia air men-remen teh mah aya bosenna. Tapi Allah mah bageurna Allah resepeun ka jalma anu menta, beuki remen mentana beuki resepeun. Ibadah piwarang ibadah ku Allah singgartol ibadah. Jika kumaha kitu ari ibadahna Kangjeng Nabi susuganan bade nurutan. Bapak salat teh heula Kangjeng Nabi. Siti Aisyah radhiyallahu anha garwana kantos ngageunggeureut ka Kangjeng Nabi sasaurah. Ya Rasulullah eta sampean mani barareuh kitu. Dume sampeana barareuh balas lami ngadeg dina netepan. Dugi ka barareuh sarokaatna teh surat Al-Baqarah gitu. Kurang subang di dia anu sarokaat surat Al-Baqarah tamat. Da eta teh pamali ieu pek bae ge, ek sanu pangheulana mimitian, sok bisa kajengan di Subang mangga. Ngan kebijakan ulama kapungkur dipangneangan ke nang nyandakan tina ayat Al-Quran belanti tengah di mana ayat anu pondok enteng diapalkeunana tapi bobotna hebat inti ayat kursi sok kana wiridankeun kana tahlilankeun Al-Baqarah nepi kana wabil akhirati hum yuqinun kanjing pilihan kula yusibana. Tak eta teh nang memilihankeun atas kebijakan ulama dulu da dibaca sarerea mah bisi teh kaburu sarerea dibaca sadayana mah nang memilihankeun. Cenah ayeuna beuki dieu zaman kemajuan agama beuki kaoben ku sarerea sok bade nu pararanjang ditambahan. Tahlilan oge da ti baheula nu pondok bae surat Al-Fatihah bae pedah eta umul kitab pangintina bari pondok kan enak. Bisi jangan lihat di dia pada bila orang pindah Mustafa Al-Baqarah mangga aku. Berang Al-Baqarah sehari
Nah ya mangan Fatihah wae tiba heula itu masalah satunya tentang kebijakan ulama kampung kur nilai milihan tina keterangan-keterangan nyandak anu singkat padat gitu tapi bobotnya hebat. Kanjeng Nabi mah dugi kabarare sampeanana balas lami ngadeg dina netepan. Itu kabayang ibadahnya seperti apa. Nang subang aya nu bare sampean. Kunaon teh talejog. Balawisna. Bisi cek ibu, da eta mah pameget ibu garbana Siti Aisyah. Kanjeng Rasul ka masjid aya tambang nganteng di masjid. Terus kan ka sahabat ieu teh tambang naon usaha? Ya Rasulullah ieu teh ummul mukminin Siti Aisyah. Upami anjeunna netepanana tos sukses sok ngadangplang kana tambang. Insya Allah ibu-ibu di Subangnya sholatnya balas barokatan ketika didogong. Atuh daya mah ketika didogong kumaha sholatna ge 2 rakaat bari dikatemprengkeun. Hadirin wargi sadayana keun bisi jauh tengeh mah lalajo we. Ngalalajoan. Sugan we aya kas lalajo teh sok aya seutik-eutikeun nih kabita-kabita teh. Gergeteun sok aya. Lalajo sepak bola na televisi kubu geus deukeut tiang agul na najongna teh kalah ngamenceng kaluan pan milu kekejet suku orang mun dewek mah najongna tong kitu kubu bisa kana gitu daripada urang we. Jadi lalajo sok aya gergeteun atuh urang ge ayeuna hoyong teuing ibadah aya peningkatan kawas anjeunna jauh tange aya dugi ka kawas anjeunna pisan mah. Ngan urang atuh sing aya ningkat we. Evaluasi. Ayeuna sesudah bulan Mulud, sesudah memperingati Kanjeng Nabi dibandingkeun jeung sebelum Mulud terus aya geserna teh acan. Terus aya ngisedna teh acan. Nah itu evaluasi ibadahna deureutan. Ieu canggartol ibadah para alumni di tempat masing-masing. Wilujeng sumping Kang Haji udah mangga sarombongan aling tekontekan mun dari tes sarangnya. Agak kebalik. Jadi kedua orang evaluasi tina mulut teh nurutan Kanjeng Nabi teh dina bidang ibadah jago ibadah. Kanjeng Nabi jauh teuing nurutanana bisi luhur teuing tingali para ulama nu di urang. Bapak menyobian nyaba ka Paliwetan Jawa Tengah, Jawa Timur sampai Madura. Alhamdulillah simkuring sok bersyukur syukur keneh jami-jami nu jago ibadah. Simkuring mah perjalanan 10 hari nepangan para kiai ka Pali Jawa Tengah, Jawa Timur dugi ka Madura. Awak mani asa jadi nyenet segede pedes. Pada naon pang jadi nyenet segede pedes di lembur di sarabut ajengan. Hari ibadah teh bisa aya di ditu manu disebut kiai teh waduh jago ibadah bener-bener jadi kalah era diri disebut ajengan teh. Kira nepangan Syekh Abdullah di Bangkalan Mandura. Syekh Abdullah eta jam 8 tos pinuh di ruang tamu nu bade silaturahmi anjeunna mah teh acan lungsur tamu di subuhan lalakun darwa anjeunna mah nembe lungsur tamu dalapan langsung ti makom munajat di tempat ibadah kitu nya ibadahna teh getok. Kiai Muhammad Haq di Watu Congong Muntilan anjeunna mah basa simkuring kadinya tahun 80 anjeunna tos 40 tahun teu kulemuni tukang ibadah we kulemna ngan siang ngungkul 2 jam di jam genep dugi ka jam 8 luar biasa eta sehat kacida
Justru sebaliknya ayeuna di urang deet panyakit teh gara-gara nu dua, hiji gembul teuing dahar, kadua kebluk teuing. Mohon Pak, sok kurangi makan. Contoh ti Rasul, tuang itu lambut dibagi 3. Sulusul li to'am, wasulusul li syarab, wasulusul li nafas. Seperti lu kanggo tuangan, seperti lu kanggo leueuteun, seperti lu kanggo ngambekan. Nu mawi Rasul mah du pami tuang sok eureun memeh wareg. Ari urang mah eureun teh kadah naon? Kadah wareg. Lain dibagi 3 urang mah dieusian ku dahareun sapinuhna, cai mah bisa saseleket ieu ngambekan ku mangke. Eta lalagan nu hayang di aku jadi umat Rasul teh jauh tangeh gitu. Daharna bae teu bisa nurutan. Atuh ibadahna jauh tangeh. Keseharianna ge jauh. Jago ibadah. Eta anjeun ibadah wong. Hiji deui nepangan Kiai Mufid di Kaliurang, Yogyakarta. Anjeunna seorang hafid Quran. Pesantren Sunan Pandanaran. Kadinya jam 11 lah, enjing-enjing. Bulan puasa. Saur pengurus teu tiasa nepangan Pak Kiai. Paling engkewe di paimbaran uih berjamaah duhur, uih imaman. Emang jadwal Pak Kiai mana bulan Ramadan mah gitu. Jadi tara keluar ti makom munajat ti kamar paragi ibadah iwati ngimaman ngumpul. Jadi bahasana dalina lebar bulan puasa teu dianggo ibadah mah. Sabab bulan dilipat-lipat ganda ganjaran amal. Ibadah we tara sanesim kuring unggul nu ngantosan kalasan aya rombongan dandim bade nepangan. Sami we dandim dengan tosan kewe tos berjamaah dulu. Nyata teh hormat ka dandim, sanes teh hormat ka dandim. Allah salureun dandim keur hormat ka Allah. Kewe dandim mah pandeuri. Itu hebat disiplin batur ibadahna. Urang mah pan keur salat teh kanjat segala rupanya nyalang heula dusun eta teh. Al musolli munajjin li rabbih, jalma keur salat keur guneung catur jeung pangeranna. Kenapa digeroan ku babaturan ge make nembalan? Dusun orang punya harapan pejabat tuh dipihormat babaturan geroan kalaleos ieu ditinggalkeun kan dusun. Nah, para wargi sadaya disiplin ibadah hebat seperti itu. Yakin kekuatan ibadah. Nah, baturkan Bapak Ibu, para alumni, para santri, orang Yahudi, orang Nasrani, orang-orang yang memusuhi Islam dan mereka mengkaji tentang ilmu Islam. Apaan seluk-beluk itu teh? Bahwa kekuatan ibadah itu mantap jadi kekuatan Islam. Nu mantap salah satu program mereka mengusahakan supaya umat Islam teh kabarueun ibadah. Disibukkan ekonomi, barudakna disibukkan ku belajar jurusanana masing-masing, teh kaburu diajar agama, teh kaburu ibadah, teh kaburu ngalatih diri. Kadang-kadang sholat ge duka jadi nomor sabaraha. Itu salah satu program mereka supaya umat Islam meninggalkan ibadah. Sebab mereka tahu kekuatan Islam adalah karena kuat ibadah. Ibadah ditaringgalkeun. Teh kaburu naon-naon we. Keur mah sesuai jeung nafsu. Da cek nafsu lah ibadah sok peperetna bae nya. Kira hitung sholat 5 waktu kali 5 menit dengan 25 menit. Siapa penting 24 jam sesana waga-wagan dipakena. Oh Imam Ghazali mah itu. Lamun urang sapoe-sapoe sare 8 jam berarti sepertiga dari 24 jam. Berarti lamun umur urang 60 tahun 20 tahun pakai sare hungkul. Tuh kalkulasi. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu yaumal qiyamah. Hitung diri aranjeun meme dihitung poe kiamat suka. Dipakai sare hungkul 20 tahun nek kumaha mempertanggungjawabkeun eta. Waktu peperetna, tanaga pasesaan, harta oge pasesaan. Di dia nu dianggo sodakoh infak sok nu ageunneun malitna. Ayeuna tadi tah
Saur nyai di dia rek ngabangun tuluy ngaresian infak zaman pembangunan di dia. Dina saku teh aya 2 lembar artos teh nu 10.000 jeung nu 1.000 mana nu diasupkeun. Tah sok kararitu itu teh. Anehna teh kumaha pang sok paperetna bae. Aya nu nyodorkeun 50.000 angsulan ceuk. Aya sodako kudu diangsulan. Wargi sadayana kita tingkatkan ibadah. Yakin ibadah jadi kekuatan Islam. Para alumni getol ibadah, warga pesantren getol ibadah, para santri getol ibadah. Mantap jadi kekuatan pesantren. Mereka eungapun senggaheun berat ngalawanna lamun umat Islam getol ibadah. Islam akan semakin lemah, gampang ditumbangkan lamun geus naringgalkeun ibadah. Maranehna baru ngahun ningali masjid beuki lalowong wayah maghrib nu aya di masjid ngan kolot tungkul bangsa pemuda 70 tahunan. Aya barudak ngorana mana nalongkrong abring-abringan sisi jalan. Nah itu program mereka seperti itu. Jadi anak mudanya supaya tidak mengenal ibadah terus dibudayakeun modern timbul jadi umat Islam diecek umat Islam deui. Aya budak ngora anu pabuburit mamawa sarung teh disebutna teh kampungan ketinggalan zaman. Dan modern mah geus teu wabuh jeung sarung. Naudzubillah salah mengartikan modern. Hadirin wargi sadayana. Jadi satu keimanan, keyakinan yang kuat. Keduana pertebal ibadah. Insya Allah di bumi orang bakal kuat lamun anggota keluarga gertol ibadah. Pesantren akan kuat, desa akan kuat, negara akan kuat. Lamun semakin kurang ibadahnya semakin rawan. Kuat ku ibadah, tahan banting ku ibadah. Ngeri ku ibadah sehingga retol. Kedua, katilu. Hiji dewe ya katilu. Naon evaluasi orang sudah sejauh mana nurutan Kangjeng Nabi bidang katilu adalah bidang akhlak. Nabi memiliki al-akhlakul karimah. Mulia. Ari muliana akhlak tina hate. Sabab ari anggota badan mah eta mah sebagai tindak lanjut penampilan tina isi hati. Dina awak urang aya guruntul daging anu penentu baik dan buruknya kumaha eta ala wahyal qalbu nyaeta hate teh. Nabi mah akhlakna hebat karena dasar hati yang bersih. Ku hebat-hebatna akhlak Kangjeng Rasul sampai-sampai jangankan kawan lawan pun resep. Abu Jahal anu tika kerotna nepi ka geus condong huntungna meureut balaskeun ka Kangjeng Nabi. Ai secara pribadina mah resepkeun jaba sifat putra. Akhlakna alakna mah resepkeun mantak ari bok langsung mah teu wanian Abu Jahal. Kan kitu rekayasa. Nepi ka kungsi ngalah melogak hareupeun panto imana kapan Kangjeng Nabi diundang manehna pura-pura gering. Mamang longo kitu. Padahal ame Kangjeng Nabi tigeprus. Tapi dah diwatawasan ku malaikat Kangjeng Nabi mah teu tigeprus. Hanya Nabi mulia Abu Jahal nu pohon gorobas teh ragragan logakna. Ya peribahasa siapa menggali lubang dialah yang akan terperosok ke dalamnya. Sanes peribahasa. Nu sabenerna mah Abu Jahal itu. Kumaha geus ngajugagag boloboran getih dina logak. Nitah bujangna deui teang Muhammad mamang kacilakaan kitu tulungan diteang deui kan kersaeun. Dirawu di pangku ditulungan diubaran di dedeh di nyaah-nyaah. Padahal terangan eta logak teh kanggo nyilakakeun anjeunna. Kabayang betapa bersihna hati Kangjeng. Cik hayang nyaho ye. Ieu perbandingan pan evaluasi ya sudah sejauh mana nuturkeun Nabi. Eta babah teh palebadinya urang Subang mun aya jalma ek nyilakakeun urang ge kalah manehna nu cilaka rek kumaha petah yo. Medok cocoh reres koprok beri jengke meureun. Tak kitu bututna teh urang.
sanggup nahan emosi ketika gitu. Nabi mah lestar we ditulungan, diubaran, kebersihan hati Nabi. Numantak muncul dina akhlak perilaku paripolana teh sae kacida. Jangankan kawan lawan pun resep ka anjeunna. Akhlakna mulia, benar-benar mulia. Itu turutan orang. Adapun untuk pengaplikasian di lapangan kita bermasyarakat, manusia sebagai makhluk bermasyarakat teu bisa hidup sorangan, maka habluminana selaras-selaras kudu sae ikatanana. Kuncina mah gampang, kuncina mah kieu ibu, kuncina mah kita bergaul mah hayang akhlak terhitung sae mah. Hayang mudag supaya dipikar resep ku batur. Ukuranana aya di diri urang. Mun batur kitu urang sok diresep, urangnya ulah gitu. Mun urang sok resep, mun batur kitu tah urangnya nurutan kitu. Lamun urang boga maksud nyiwit ka batur, ciwit lah urang nyeri teh mun nyeri tong tulus ka batur. Jadi mau bagaimana sikap orang lain terhadap diri kita tergantung diri kita kepada orang lain. Teu bisa hidup licik bu, batur kudu berehan, bager ka urang korek mereket jahe ka batur. Teu bisa. Jadi hidup salahasna berjalan dengan balance, seimbang perilaku. Terus hargai orang lain. Di sarerea ge aya hargaaneunana. Ieu mah jalma bodoh orang kampung bau lisung tapi geus kolot hargaan ku kakolotanan. Geus lanjut usia. Sabodona ge kolot, sapinterna ge budak. Anger masing ieu pinter ge pangalaman mah aya keneh dinu geus heula umurna. Leres kitu. Ieu kieu naon teangan ku urang unsur kelebihanna hargai dina bidang kelebihan eta. Makanya jangan terjadi kepincangan, ulah terjadi kelicikan. Lamun urang ningali kekurangan di orang lain, gancang pihelaan ku hate pasti dia punya kelebihan. Hargai dong. Lamun urang ngaku yang urang punya kelebihan, gowat pihelaan deui ku hate urang, pasti urang punya kekurangan. Kita teu aya jalan kanggo takabur. Salawasna tawadu. Anu bisa A teu bisa B, nu bisa B teu bisa C. Salawasna kitu manusia, saling hargai. Tong jauh-jauh di bumi we bu, suami istri enaknya gitu. Cok kira mun di imah suami istri geus eueus silih hargaan, geus beuki paham jeung palal. Bare tomo keur anyar papanganten mani aa deui ayeuna ibu esok nyebut aa keneh ka bapak. Dara eleh ku meri mah tuh aa keneh meri mahpi ka ayeuna. Ayeuna kadang-kadang nuju ka mana? Nuju ka sai, ceuk canggeroan. Hei, Bapak si Kusmin. Kemana ada nu baheula geus eueuh dah. Baheula mah mani andek rok nyodorkeun piring, nyodorkeun sendok ayeuna mah yuh ti kajauhan. Geus teu aya harga, teu aya ajen. Ngalungkeun sarung ge anu ku suku gitu. Tadi mana geus teu aya silih ajen kitu teu enak. Teu enak pala. Sok kembali silih ajenan nikmat kira. Saling hargai. Bagaimanapun ini suamiku pangkasek nalalanang jagat. Gitu kan ulah bari diobrol dan tetangga kasinggung. Ya macet hati itu. Nya ini adalah raja di rumahku. Sanajan cileuna segede jebuk dan salaki uing ya. Hargai dan hormati. Inilah istriku gitu. Banyak aya lalaki nu licik lah. Aing geus teu pati purun pamajikan geus kolot. Manehna ge molotan bener. Pemajikan butut kusaha butut nih. Atuh gaya maboga pemajikan hayang awet ngora eunceunung terus ai unggal poe dibebeskeun ka sawah kita nyuhun sampun sadingkul miraku teu betet jeung pinuh puro rombeh tuh. Jadi manusia yang seimbang gitu. Yang seimbang hidup akan enak. Sebenarnya ketidakenakan keberjalanan hidup itu titiknya adalah perilaku kita. Nah, kuncina mengikuti akhlak Rasul adalah kuncina aya di urang menteng mah. Disumbang jeung membaca hadis-hadis dina pangawasan seperti apa keseharian Rasul. Insyaallah
rumah tangga akan stabil, kampung desa akan stabil, pesantren akan stabil, Islam secara kapal akan stabil. Namun orang memperkuat keimanan, mempertebal ibadah, memperbaiki akhlak. Mugi agung manfaatna, apun denah niajengan khususnya umumna warga pesantren para alumni agung na tamplok doa. Mugi pesantren ieu aya dina bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Apunten bahasa anu kirang merenah kana paraosan maneh sakitu cekap ti simkuring hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.